Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha damang adik-adik hareueus teteh sadayana? Alhamdulillah, tepanggih sareng teteh dina acara anu sami, nyaeta dongeng barudak. Kanu nepi gabung di channel ieu, nepangkeun nami teteh Teh Mira. Di edisi 18 ieu, dongeng anu dibade di pedar teh biasana Karunia Silviani Sambas. Anjeuna nuntun naskah dina bahasa Indonesia anu judulna Bi Ikut Bangun Taman Baca. Cerpen ieu teh tos dimuat di Harian Kedaulatan Rakyat Yogyakarta edisi Jumat 23 Oktober tahun 2020. Ayeuna ku teteh bade didongengkeun dina bahasa Sunda. Sate acan kana dongeng, urang aoskeun heula biodata narasi anjeuna. Karunia Silviani Sambas, kitu nami lengkepna. Lulusan jurusan D3 Kebidanan Poltekkes Kemenkes Medan sareng prodi D4 Bidan Pendidik Universitas Sumatera Utara. Karunia Silviani Sambas cepeng dambel selaku tenaga kesehatan di RSUD Kota Tanjung Balai. Anjeuna ngagaduhan pangaresep kana maca sareng nulis cerita anak. Seratana kantos dimuat di majalah Umi, majalah Soka, majalah Anak Cerdas, majalah Bobo, majalah Azkia, harian Analisa Medan, harian Satelit Pos, harian Solo Pos, harian Lampung Pos, harian Radar Bojonegoro, harian Padang Ekspres, harian Kedaulatan Rakyat, harian Kompas, rubrik Kompas Klasika Nusantara Bertutur. Karya anjeuna biasa dipaluruh di www.karuniasambas.com. Oke, biasa dihubungi ngalangkungan sarelek Karunia Silviani Sambas @gmail.com. Liang ti seratan anantos dimuat di media, anjeuna oge produktif menerbitkan buku. Di antawisna aya buku Lord Didi the Good Father of Sobat Ambiar. Mueusina mangrupikeun biografi Lord Didi, perjalanan sang maestro dina ngarintis karir. Tah, dihandap buku, buku teteh nembe dicarioskeun adik-adik. Teras, aya oge buku pengayaan keterampilan kangge murangkalih SMA, MA, SMK, MAK anu judulna Peluang Usaha Milenial di Masa Pandemi COVID-19 dengan aplikasi Pixel Lab. Tah iya koper buku na adik-adik? Tos katingal? Kasadayana anu ayeuna nuju manco payunan ieu channel, teras hoyong ngagaduhan ieu buku, tiasa diaos dina deskripsi di handap ieu. Carios ngeunaan taman bacaan teh nyarioskeun opat sato nyaeta Kupi Kupu-Kupu, Ruru Uncal, Kiki Kelenci, teras Titi Japati anu ngadamel taman bacaan di leuweung tempat maranehna nyiruru. Sadayana babagi tugas, aya anu milari tempat kangge taman bacaan, aya anu ngatur meja kursi sareng sajabina. Kiki Kelenci bagian nyebarkeun selebaran ngeunaan taman bacaan. Tapi waktos dua dinten deui acara pembukaan, Kiki batuk wae. Cing, kumaha nya dongeng salajengna? Ke sate acan kanu dongeng, teteh bade medarkeun heula ngeunaan taman baca luyu sareng judul dongeng di edisi 18 ayeuna. Ngeunaan taman baca, di Bandung aya salah sawios tempat anu unik, namina katelah Micro Library. MyClip atanapi perpustakaan mikro ayana di Taman Bima, Jalan Bima, Kelurahan Arjuna, Kecamatan Cicendo, Kota Bandung.
ngawitan dibuka sasi Juli tahun 2016. Ari unikna, lantaran material bangunanana disusun tina 2000 ember es krim. Ember anu dipasang teh katinggal bolong, dugikeun ka kegiatan di perpustakaan teh bakal katawis. Lian tipikeun sirkulasi udara, oge ieu ember-ember nu bolong teh mibanda pola khusus anu disebut kode binari, anu ngandung hartos buku teh jandela dunya. Ieu perpustakaan teh dirancang ku Daliana Suryawinata sarang Florian Henzelman. Konsep arsitekturna, lantai handap diangge kangge kegiatan warga, sedengkeun lantai dua diangge rohang perpustakaan. Ngahaja dibangun, pikeun ningkatkeun kasadaran masyarakat, sangkan kataji kudunya literasi. Fasilitas nu aya, liang ti koleksi buku, oge aya alat-alat peraga PAUD, kaulinan tradisional, tur kagiatan lainna. Misalna, knowledge sharing, storytelling, English club, sareng gemari membaca. Tahun 2017, Microlibrary ieu kantos dilerer nyangking uat juara dunia, pikeun kategori arsitektur jeung komunitas di ajang Arsiteger A+, anu mangrupikeun penghargaan pangluhurna pikeun karya-karya arsitektur tahunan pangsaena di dunya. Di jurian ku kurang leuwih 4000 tokoh sareng pemimpin dunya nu kasang tukangna fashion, penerbitan, properti, oge teknologi. Yuk ayeuna mah urang teraskeun kana dongengna. Kumaha tos siap sadayana? Bi ngadamel taman bacaan karya Karunia Silviani Sambas. Kupi-kupu, ruru uncal, kiki kelenci, sarang titi japati, hoyo ngadamel taman bacaan di leuweung tempat maranehna nyiruruk. Kunaon ngadamel taman bacaan? Taros kiki. Kumarge masih seurai-rai, oge rerencaan urang nu teu acan tiasa maca. Padahal buku teh pan kudangna ilmu. Walon ruru. Saleresna, rencana pikeun ngadamel taman bacaan teh tos aya ti kapungkur mula. Nanging, nembe kalaksanakeun ayeuna. Kumargi eta opat sobat teh sibuk ku tugas di sakola. Ayeuna maranehna tos lulus. Pangaweruh nu tos katampi salami ieu kedah dimangpaatkeun. Kitu niat kupi, ruru, kiki, oge titi. Maranehna babagi tugas. Kupi sareng titi milari tempat pikeun ngawangun taman bacaan. Ruru ngerahkeun sadayana sasatoan pikeun ngabantos nyiapkeun meja, kursi, rak-rak buku. Sedangkan Kiki nyebarkan selebaran ngeunaan taman bacaan. Dua dinten deui kadibukana taman bacaan, sadayana katinggal gumbira, sadayana silih bantos. Kadangu batu Kiki, sadayana ngareret ka Kiki. Kiki sigana teu damang. Kupi nyarios. Pamonten age pias. Saururu. Ki, atos atu barang damel. Sok isi rahatkeun. Titi nyarios ka Kiki. Kiki alum. Tika tebihan. Manehna neuteu perencangan anu nuju barang dambel. Waktos Kiki ngahuleng,
Ujug-ujug, ayah anak nyiruan nyaketan Kiki. Hai, namanya Abi, Bi. Hai, Bi, nuju naon? Taros Kiki. Abi, nembe beres mantosan mama, sareng bapak ngempeke nektar tina kekembangan itu. Bi, nunjuk ka kekembangan nu teu patos tebi di taman bacaan. Abi, hayo ngabantosan da rancangan ngan hanjaka kondisi teu sehat. Kiki batuk. Rupina Kiki capek teuing. Janten we kondisina kirang sehat. Walon Bi. Abi angkat helanya ngajajapkeun hela nektar. Teu lami, Bi tos sumping deui bari nyandak bungkusan alit. Eueut ieu nya. Bi masihkeun madu. Kiki unggeuk. Mugia sing enggal damang. Selebaran ieu teu kabujeng dibagikeun. Walon Kiki. Si Ganu ngartos, waktos Bi ningal ka selebaran nu aya. Wios ku Abi dibantosan? Sateu acan ngawaler Bi atos ngapung bari nyandak selebaran. Kiki kagagas ku kasayan Bi. Padahal maranehna teh anyaran pendak. Enjingna sateu acan acara pembukaan taman bacaan. Buku-buku tos disusun rapi. Ari bukuna kenging sumbangan ti parwarga nu aya di leuweung. Oh, geuningan Bi ngapungna teh tebih pisan. Bi nyebarkeun selebaran dugi ka leuweung seberangna. Atuh, jumlah buku di taman bacaan eta teh janten seueur. Waktosna acara pembukaan sadayana reueus tur gumbira. Bi sareng keluargana diulem. Kacape, oge damal sasarengan salami ieu ka ala hasilna. Kiwari sadayana saruka bunga. Tah kitu dongengna adi-adi sadayana. Mugia naon anu dipedar ku teteh seueur pulunganeunana. Ka sadayana anu hoyong naskahna dibacakeun, tiasa kintun ka email di handap. Subjekna dongeng barudak. Sakitu anu kapihatur, hapunten tina samudaya kalepatan. Tonton teras YouTube Mi Radio Official, teras di like, komen, share, sareng di subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.